Bupati Cianjur Herman Suherman ngabagikeun insentif atau bantuan langsung tunai ka masyarakat anu kaasup miskin ekstrem anu jumlahna Rp800.000. Bupati Cianjur ngeceskeun eta hal teh mangrupa tarekah pamarentah lebah ngaronjatkeun karaharjaan turta ngarojong ekonomi masyarakat teu mampu. Eta duit bantuan anu nitih Rp800.000 teh dipiharep gede mangpaatna turta berkah keur kahirupanana. Sajroning kitu, Kepala Desa Cipetir Ahmad Sukirman ngebrehkeun wargana geus kacatet turta dipasrahkeun ka 120 genepan kalawan waragad tina ADD. Ari meh 44-an anu nampai ta duit bantuan waragad asal natih pamarentah kabupaten. Masih cek Ahmad Sukirman eta bantuan tangtuna gede mangpaatna dumeh warga kacida butuhanana. Najan kiwari taya wargana anu katepaan COVID-19.